Dicolok sate geus meunang. Karena udah ada. Ah, tinggal nyatena. Biasanya juga saya teh suka menang jatah di Pak RT, jatah kurban. Ah, siap-siap heula. Aman. Ya, aya bagian ti Pak RT. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya, nya. Nuhun, Wan. Bisi rek nya. Nuhun pisan. Heeh, sok da urang rek nganterkeun deui ka ditu nya. Oh, nuhun nya. Siap. Wan, aya ku bager nganterkeun ka urang euy. Lah, ieu mah euy positifnya teh. Daging euy. Mayor ieu mah coba daging. Lawan ieu? Bedul. Ieu mah batu bata. Ai si Iwan biasa, ai sugan aing mah daging mah dibeureum kieu. Perak ku aing di sate mah, beureum ku aing kulak mah. Anjir, anjir.